Saya Putri Wulandari dari Yayasan Tatsadama bersedia menjadi peserta festival Tari Jaipong Galuh Pakuan Cup Series 4 serta berterima kasih kepada Galuh Pakuan, Kominfo, dan Kemendikbud atas terselenggaranya festival Tari Jaipong ini. Ayat riwayat. Lahir Babasaan Galagar Odeng. Jadi palar, jadi tuladun, pikeun hirup kahareupna. Gagalagar ngabahu raksa. Ngawangun babarengan tahta raja. Pikeun rahayatna ku karya anu nyata.
kalakah pahurincai ini kalakah yaradu makiran kirang tampian dedeh teing lemah cai kiwari dan masih kena dijajah kudin kita sorangan.